Mang keur naon, Mang? Eh, aduh. Iya, puguh keur ningalian ban tuh. Duh, Kunaon? geus dugu, retak tuh tingali. Tuh, Oh, tuh diganti ieu teh duh. Ganti kunaon, Mang? Nya ku ban atuh, nya ku tahu. Aduh, ayo wae. Nggak ganti atuh, Mang. Eh, puguh bingung duh euy. Can aya duitna, keur meulina. Oh. Oh, engke deui we atuh, Mang. Ganti ban mah. Heueuh, puguh. Aing teh rek ieu sugan Pak Haji bogaeun euy. Pak Haji bogaeun ban, asa teu bogaeun, Mang, Pak Haji mah. Eh, lain. Sugan bogaeun duit rek nginyeum, lain ban. Jangan ganti ban. Heueuh. Sugan maneh dul ningali tadi Pak Haji nyekel duit. Urang mah bieu nya ngalewat ka imah Pak Haji. Pak Haji teh teu keur nyekelan duit mah. Keur nyekelan suku, keur aya nu diurut ku Pak Haji. Terus Eta ban rek diganti ku suku, Mang. Aing kudu ngobrol jeung naon ieu? Di mana sugan geus cager balik tu Ancol teh geuning anggar semplak teh. Ya. Maksud aing teh pinjam duit. Oh. Nyekel duit teh nyekel duit tah. Nyekel suku lieur sama.